tilu aya sisakan soalnya kudu meuli. Cek, ada kesebak. Ah, Ustazah ieu bieu. Kudu cek yang meuli kuota. Ada duit ge menang aju. Nangan jeung ngari masuk ikan ge. Iya euy kita ini. Hanyaka ieu geus menang aju. Bayar tuh dianyuknya. Dianyuk mah ngasaan hungkul. Hungkul atuh anya. Iya, kudu enak euy. Dah, bos ieu yang nganyuk ieu, masuk ikan ieu. Itu tadi ngabejaan teh. Ampun. Ece bener moal meuli. Muat buka duit. Tadi Kapan iya geus jajan. bela ieu lah mere we. Deukeun atuh aing mah di bawah ka imah.